Eh, Mbah Calo, Mbah di mana sih Mbah ye? Iya, Mbah ke di mana? Ke kampung. Kampung saha ye? Kampung urang. Nyawanan. Kampung Ceet ye mah urang nya. Assalamualaikum. Assalamualaikum, wilujeng patepang deui. Kapal wargi ye, dereng Abah. Abah pulang kampung dulu. Aduh. Kebara hari itu konten ya Abah, aduh capek ngalaker mungah ya. Ampun ten kasadayana ya. Aduh. Kepala wargi. Wilujeng patepang deui ya Abah ya bare konten halanya. Yo ah. Ngemusikan, Mbah. Beneran ah. Kasadayana yeun papi
diatur teman-teman. Bugi singkat kalupi ya pangkur di Simpuring sama Abang Caleuy. Di lebur Tasik daerah nama apa? Sampalan Lega. Sampalan Lega. Kampungna anu balageur ramah tamah. Matak betah ieu Simpuring oge. Sok atuh ngararanyang ka dieu wargi-wargi sadayana. Hayu urang hiburan sareng Abah Caleuy. Sanaos teu aya waosan, da barang tuang nama Rewong. Taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subrek, subrek. Subrek Abah. Sampurkeun panangan ngalayang.